Ah, dia itu lah dia lah kerasa aku dia lah. Pusing gitu apa? Ayo budak teh kamana kitu nya? Depo aing lah. Menang aing pasti menang depo aing. Doang sih kecut. Dia cut. Ih, Japardi. Ira datang deh cut. Atuh kamari aing balik di Jakarta. Jakarta deh ya. Biasa gawe. Aing mun setik kecut cicing depo aing. Atuh aya. Iya, tuh teh ka mana yang boleh? Depo saya. Aya baru kemana gitu. Nyawa yang kita budak dia mah. Biar hati ya. Budak. Eueuh dia mah. Tuh aya bersama mah. Aja eueuh ya eueuh. Aya. Ya, teh jeung dia. Eh, lupa aing depo. Aduh, depo aing. Bayar ka pokoknya. Ah, siap, siap. Aing depo lah nya. Lumayan aing depo ya 25.000 ge lumayan. Aduh, nah deui. Depo aing lah. Aing dasar bisa kitu-kitu na, diinjam ku si Pardi. Hanya judi deui. Teh enda. Ya, aing menang ya. Aing nyorot yo. Kalah satu deta. Eh, salah aing. Weh, menang aing boy. Mulai buka aing ka kasepna ieu. Nah, dia. Ayo. Aing menang deui, dia deui ku aing. Aing dari mana dia? Sering Jorotnya ah. Irung dia ku aing nya. Ah. Supaya putus tinggal bogo dia ieu. Oke lah. Menang deui nya. Oke, dari mana aing can ieu? Jenggot dia gitu ku aing gitu. Nah, dia ku aing. Deui, oke soalna aing anyar ieu soalna. Aing di dia nya. Oke, tah dia siap. Dia kan udah. Aduh, aing apa sih mah? Kamarana ya budak, rame di lembur. Anre ya mah lari. Ya budak tuh keren ya. Tadi emang doi. Nah, dah. Heh, ceng. Aku aing balik di Jakarta, boy. Eh, cager. Cager atuh. Men. Nah, ini dia. Neng kadi dia gabung gabung kadi kadi gabung. Mana nomor was-was dia? Waduh, aing mau HP dia. Ayo, ayo, seberapa seberapa seberapa. Wasas. Was-was. Was-was naon wasas aing ngarti. Was was. Mana aing? Anu bisa di video colang teh video colang. Was was akbar dia mah. Ah, eta WhatsApp. Aing dia mah. Atau seroba meureun. Kota was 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 ah jeung dia mah. Sebenarnya. 0888 22 73 75. Geus. Wasas. Ada rek kenalan nih Ah, kecemongan. aing karesel. Budak eueuh kamarana boy ieu. Aduh, kumaha amat. Majuna main daripada tengah radik hirup ningki lah. Nah, hirup Duitan-duitan meureun. Bukan enak duitan mah euy. Lain di main mah coretan beuheulan. Kayak sugih ka duitan. Waduh. Duluan dia. Duluan ya, apa duit ya? Duitan yuk. Dulu atuh udah coba ada duit kotanya. Ayo, duitan yuk. Atuh dia mah keluar-keluarkan rokok di Jabar ke Jakarta. Ah, nang rokok mata. Balik Jakarta yang rokok ta. Bos. Beuh, rokok rokok ieu nya. Mau ada di lembur mau di kota ya nak. Ya agak demi aing karep mah hirop ieu. Ang sih rokok. Beuh, Atuh kopi nyieun. Beuh, aing eueuh boga duit ieu makana kami kikieunan lah tuh. Atuh aing ngicen ngopi di kerisuk. Wah, Sing amat ya aing dah dasar gua duit sakitu. Kalah meuli utang nih ku si Pardi, apa yang kudu tangan bae kitu nya. Iya reng. Aduh, aing bikin pengaing lah, jangan Pardi. Aing pusing lah aing. Pardi aing. Duh. Ini jaya budak gitu tuh ha. Mereka nanyakeun mah si Pardi di ditu nya. Ah, aing nanya lah ke budak lah. Duh, aing pusing aing. Aing ya, isuka itu main kopi. Udah tadi ini ku si Pardi. Ku si Pardi. Eh, weh, boleh emang si Pardi tuh. Eh, tadi mah pinjem duit kan aing. Ibu ka aing minjem duit dia mah. Mending kita dong yuk, yang ngopi-ngopi di dieu. Ah, mending susulan ka ditu. Lempeng di ditu kan ya. Can ka jauh. Burung ya, aing nek lempang neangan si Pardi. Oh, iya. Oke, oke. Ah, cuman pop tah hutang ya. Heeh, siap. Duh, aing. Dan nang dia teh panggil jeung si Pardi. Panggih minjem duit sagala, Pak. Jeung naon minjem duit? Jeung ngajudi. Oh, astaga si eta. Pas itu ini pengen judi ya. Kerok kayak ka babaturan mah, Pak. Enak kemana cek aing mah. Aing kan duluan ya. Kemana? Biasa keliling kampung, kak balik Jakarta, boy. Edan man. Oh, geus lah. Oke, siap. Ada. Ya. Ah, siap, siap. Oke, oke. Mantap, mantap. Jangan poe takut tang bejaknya. Siap, siap. Balik tangan, balik tangan. Siap, siap. Dan bisa sehat masing udah. Balik ke kota ongko, kopi-kopi acan. Rokok ge dibere sesa aing mah. Ampun aing mah. Kota ongko. Aing tamparakeun sabar bungkus tah. Kopi sabar. Eta mah kudu diinjem duitna ku si Pardi. Heeh, pasti mah eta. Lain aing mah pikiran. Mending tehan si Pardi cek aing yuk. Terus naon? Kerja urang jailan. Hitung-hitung bantuan si Juki bae urang nya karunya. Duitna diinjem, da sakit gitulah batur. Bagus atuh. Hah? Menurut dia aing mah kumaha ieu? Kumaha ya sing-sinan gitu nya. Sing-sinan kurang serem. Cek aing mending dicangcang na beuti cau. Hah? Bagus. Aing siap. Kabelah mana setan mana? Paras aing ka ditu tadi mah. Aing geus siap aing kurang berangkat. Ih, moal anu pamake kieu. Hehe amat di lembur aing kukulilingan teu serba heula. Capek istirahat heula aing lah. Cewekan euy ieu mah. Ngomong-ngomong, sigana aya. Kudu dede ka budak. Ngara info. Doang aya bikangan di dieu, geulis doang ya. Kudu ngawas-was ieu mah, ngawas-was ieu. Si barudak. Aduh, aing tapi duitna ge jeung nganjang. Eueuh, diinjem. Kudu bantuan si Juki deui. Aduh, aing. Pusing we, duit diinjem. Kudu bantuan si Juki beh. Lagi hutang ieu mah. Kemarin dah. Di depo can asup-asup bae aneh aing mah. Pasti meunang aing poe ieu mah ieu. Yakin aing meunang pasti meunang. Yakin aing meunang ieu. Ye. Kemana si Pardi ya? Aing mah pusing sih heh. Jam mana sih kok di kerja yang kurang. Aing punya kasih Juki ieu lain naon deui. Brengsek seta deui. Heeh, beuh. Jeung kemana urang neangna? Cok. Ah. Ke kecilnya. Ayo. Istirahat capek aing deui lemburan. Eh, goreng mah. Ayo. Di kanan dia dia. Istirahat capek kalian lembur. Iya ketemu. Oh, ketemu. Lagi saya lah dah. Si Pardi ngarang Si Pardi dia ieu. Oh, iya si Pardi ya. Teh nyaho deui si Pardi. Oh, Pardi. Aing kebel di kota ieu dia. Kebel di kota pan aing teh nyaho. Lain kami ge neang si Pardi ieu, bantuan si Juki. Oh, aku geus burung aing mah si Pardi mah di dieu bae urang tungguan kayak balik. Oh, geus kitu bae lah aing. Aing mah soalnya geus teu sabar ieu hayang ngerjain si ieu si Pardi ieu. Oh, geus kacang bae urang. Oh, geus. Tuh, tangga cau aya juga urang. Itu urang eta jelema. Oh, moal enak eta. Geus, oke, tungguan bae urang di dieu. Oh, siap. Lagi lagi kitu. Mana ieu kopi na ieu? Kopi-kopi acan teh tadi. Ah, tenang mah eta warung di dieu. Ai, aing mah duit kota, duit kota. Atuh pan duit mah aya meureun. Beulikeun meureun ai sabungkus mah. Aya mah aya duit. Mun warung nan eueuh ieu. Ya haraseup aing meuling ke tenang bae. Tungguan si Pardi bae lah, tagih hutang kaki di orang ngopi bebarengan. Oh, siap oke gitu cara nama. Cangcang lo. Oh, yang penting sisinan bae lah. Kumaha tuh? Cek aing mah mending cangcang bae tah doi. Turun eta jelema. Benar. Laporkeun bae lah kumaha laporkeun. Ulah mah enak. Moal enak deh laporkeun, moal moal aya kakapok jelema kitu mah. Kudu dicangcang. Jangan beuti cau. Baju cangcang kena tangga cau. Kata cocok mah. Bagus lah jadi kena. Ayo siap. Ayo geus tungguan urang di dieu. Eh, tungguan di urang. Si Pardi lain itu. Dah, meunang aing pasti mah. Di depo can asup-asup ieu. Si Pardi. Siap-siap lah, siap. Ayo gitu mah. Wih, jadi ya Pardi. Eh, jadi kumpul di mana? Hutang mana hutang pula? Tenang boy dia mah. Lagi itu pan depo ieu depo can asup di depo. Ngopi, ngopi urusan aja ngopi ya. Geus meunang mah dibayar ku aing sakitu mah dia meunang aing meunang boy. Mending main cek aing meuli doang aing boy. Oh, main ulah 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 enak enak enak. Ih, pasti enak dia. Yakin aing mah. Buktiin aja dia boga loba hutang bayar atuh kabayar. Atuh kayak kabayar aing pasti meunang dia mah. Iraha boa geus ulah ulah meunang meunang meunang. Nah, si Pardi segala tadi ku aing semua budak. Geus aing mah main dah itu geus aing mending gantian bae eta. Eh, dia Pardi dia mau utang deh ka aing. Mana dia? Tenang bae, boy. Ngomong ini kena cang-cang bae orang yuk kamehan yuk. Ayo, mau pusing-pusing. Geus teu boga duit ieu. Aing pasti menang dia mah. Kumaha eta cang pasti dia. Pasti ku aing. Cing deuk lah deuk lah. Lain. Aing hayang kumaha yuk. Atuh ki sabar boy, ki aing pasti menang dari diganti ku aing. Yakin aing pasti menang. Lain diganti diganti nah kitu aing mah ieu karunya ka budak aing mah. Iya lah, di dia lah, geus lesang-lesang oh, kopi-kopi acan ieu lah. Duit Kumaha tuh dia pakai Depok kan kita buat. Duitna teh sapiraha boy. Dicut kapan cicing mah? Boga hutang cenah. Kalau Pardi ka boy dia. aing dibayar ku aing tenang wae. Geus aing liur kuari mending cangcang bae urang dak. Jelas ya. Pusing aing geng. Dah aja teh talina aya teh lah aing pusing aing. Emang pokokna mah Aing talina aya ieu. Percaya aing mah percaya. Cek lan cek lan cek lan cek lan. Wae nang wae nang. Parah ya. Pakai goreng mah kieu bae mah. Udung rugi gue dari ama. Kalian ya. Boy. Pacur dia. Eh, kalem dari ya, boy. Gas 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 gas. Ah, je teh lah dia lah kerasa aku dia lah. Boy dari Aing. Pusing gitu mah pan. Budak parah parkuran uang uang sieun teu dibayar ku aing. Pas ku aing dibere leuwih dari we aing pasti meunang ieu we. Parah ya.